Punten pernah kali naros kene. Aya ieu jami ngukut gogog. Duit ka diibakan. Nah, dikeresakeun kesana tepan. Nah, eta si jami nah hilang tina bisa ibu salah tina pencet itu ngerasakan adalah bebersih gitu tak tapi ngerasakan nanti pan eta si najis masih kayak nakon ini nak biasa nanti pan itu dolanya iya matong nyari usul madhab intern Imam Syafi'i jadi madhab Islam secara keseluruhan. Jadi di antara madhab nu opat teh aya nu nganggap suci karena anjing. Iye. Kaduana aya madhab deui lian Imam Syafi'i nu najis teh lidahna wungkul. Ari awakna mah kajeun kacayan antel ka jalma teh najis. Kitu tah. Anu katilu madhab Syafi'i ya. Gitu. Kabeh badan sakujur anjing teh najis. Lain wungkul lidahna wungkul jeung bulu-buluna lamun kacayan apa antal ka jelema. Nah eta dina hadis idza walago di mana ngalepak bibir anjing kana wadah kudu dikumah tujuh balikan. Nu pertama ku taneuh teu terakhir ku lumpur taneuh keneh. Gitu. Eta teh jaryun alal golib berjalan dina galibna karena berbicara anjing di Mekah anu hujan setahun sekali nu baseuh teh tara buluna tapi bibirna matak eta mantuk hadis nuturkeun karena kebiasaan model urang diparentah kudu Jumat wadarul bait tinggalkeun jual beli nu di kantor jeung masuk henteu karena umumna usaha di Mekah jual beli. Lain berarti di kantor kudu aja dong tegudu jumaah disebut jarjun alal golib. Jadi Imam Syafi'i mah jeung sa ashabna bahwa anjing di mana kahujanan kacayan si buluna antel wajib disertu tujuh balikan sarua jeung lidahna itu nu pertama kulumpur terakhir kulumpur deui. Ngan lamun ningal gambaran tadi ya lemak sok mamawa anjing ngamandian anjing terus sholat moga-moga diterima ku Allah nyokot madhab maliki weh ngan lamun disiuhkan segala terjadi hayo pundung mau ada yang sholat gitu kan ganti-ganti tapi tahap pertama itu cara-cara tadrij tadarruz apa syari'i ayat tahapan-tahapan dina nerapkan eta syariat padahal kieu di Jepang di Tokyo jeung di mana di eta Kyoto baheula tahun 80-an abring-abringan jelema asup Islam aya dokter Islam profesor dokter dokter Soki Putaki nepi ka hampir di hotel-hotel harita di Tokyo islamisasi Quran aya di hotel Quran aya di apa restoran Quran ayat di rest area, Quran ayat di warung nasi kecil, di mana-mana ayat, di tempat peristirahatan, di losmen, di tempat security, harita. Loba nu asup Islam teh awewe deui. Diajar salat ku Sogi Putaki, aya ibu-ibu salat make celana pop kene. Teu make mukena eta ku kiai di Jepang sahkeun make celana pop de. Geus mang pirang-pirang gede pahalana pindah tina agama Shinto kana Islam ge. Keuneu ngamukeunaan mangke nomor 17 tah kitu. Itu cara dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keneh. Moga-moga dihampura ku Allah kitulah.